Cicing eta cang bulan di lembur nu jauh ti kota aya budak lalaki ngaranna Raka nu lengkahna lalaunan dina jalan leutik nu dipinuhan ku jukut nu rada baseuh ku embun. Hatena pinuh ku campur aduk antara bungah jeung sedih. Isukan anjeunna bakal angkat ka kota pikeun neruskeun sakola, hiji hal nu geus lila dipikaharep. Tapi naha kuring beut asa teurak, ceuk Raka dina hate. Ditungtung jalan aya imah kai leutik tampat anjeunna cicing jeung nini jeung akina. Ti saprak leutik Raka digedekeun ku marenehna. Kolotna geus lila damel di luar negeri sarta arang langka mulang. Nini jeung akilah nu ngajarkeun anjeunna sagalana, kahadean, ketekunan jeung kumaha hirup kudu dipigawe kalayan sabar. Sanggeus kaasup kaburuan Raka ningali ninina keur di jero dapur nyayagakeun sangu timbel jeung lauk bakar. Sedengkeun akina linggih di hareupeun imah bari ngararasakeun angin peuting. "Aki," ceuk Raka. Cicing gigireun akina, "Isukan abdi bade angkat." Akina nempokeun panon nu pinuh ku hadean bari seuri leuleus. "Sumuhun Raka, kuring reueus ka maneh. Tapi inget, di mana wae maneh aya, ulah hilap ka lembur ieu." Raka ngageleng. "Abdi henteu bakal hilap ki lembur ieu, tempat abdi lahir, tempat abdi diajar hirup." Ninina kaluar mawa dahareun. Lajeng maranehna tuang babarengan dina hareupeun imah bari ngobrolkeun mangsa-mangsa baheula. Raka sono kana kahirupan sapopoe di dieu. Sora jangkrik peuting, angin nu leuleus, oge haneutna kanyaah nini jeung akina. Dina peuting eta Raka teu bisa sare. Anjeunna kaluar ti imah, lempang ka sisi leuweung nu geus biasa anjeunna datangi. Ti dinya anjeunna ningali sawah-sawah nu hurung ku cahaya bulan. Anjeunna emut kasabeh Poe nu geus kaliwat. Ngala lauk di balong jeung rerencangan lempang ka sakola bari nyanyi-nyanyi. Diajar kana kahirupan ku aki jeung nini. Tapi ayeuna sagalana bakal robih. Anjeunna bakal lempang ka jalan anyar nu can pernah anjeunna lebetan. Raka ujug-ujug aya sora di tukang ngeunana. Anjeunna ngalieuk ningali sahabatna Dadan nu nangtung bari nyangga sapasang sendal jepit nu geus lalayu. "Jadi isukan angkat," cek Dadan. Raka ngahuleung tuluy ngangguk leuleus. "Sumuhun Dan, abdi bakal neruskeun sakola di kota." Dadan nempokeun rasa nu campur aduk dina beungeutna. "Kuring reueus ka maneh Rak, tapi lembur ieu bakal sepi tanpa maneh." Raka seuri tapi hatena beureum. Anjeunna terang lembur ieu bakal salawasna jadi bagian tina dirina. Isukanana nalika surup Raka angkat, anjeunna nangkep nini jeung akina jeung janji bakal sering mulang. Nalika mobil nu mawa anjeunna jauh ti lemburna, anjeunna nyaharepan jalan anyar kalayan pinuh kahadean bari nyimpen sakabeh kenangan di hatena. Lembur eta peuting eta bakal.